Quran eta awalan ditulis di Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz apa kita makhluknya. Karena Allah pertama kali nyiptakeun eta adalah nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina cahaya buatan teh ciptaan Allah. Allah nyiptakeun cahaya dijieun tihang dibagi opat. Anu sebagian dijieun Lauhil Mahfuz, anu sebagian dijieun kolam, anu bagian katilu dijieun aras. Anu kaopat dibagi opat deui. Eta mah dina bagian Madajus Su'ud. Anu pertama kan dijieun Lauhil Mahfuz. Lajur nu kadua dijieun kolam. Eta kolam nulis Al-Qur'an di Lauhil Mahfuz. Bari eta setiap hurufna di Lauhil Mahfuz teh gedena teh sagede gunung Qaf. Segede kumaha gunung Qaf? Anu apal gunung Qaf? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karim tabarukan bi dzikri wa ta'ammudan bi tilawati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kallama Allahu Musa taklima al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama al-hadits. Shadaqallahu al-'azim wa ballagha nabiyyuna al-habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anu kesih pribados muliakeun para jamaah sadayana teristimewa kapun drama oge ka para astadul kiram, para kesepuhan. Mudah-mudahan para sadayana selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama aing urang menjadi puji sareng puja ka Allah Azza wa Jalla anu parantos mapalinan kanikmatan ka urang sadaya, terutami kanikmatan anu paling agung kacida nyaeta nikmat iman sineurang Islam ditambah sehat badan sehingga alhamdulillah saayuna urang tiasa ngalaksanakeun rutinitas urang seperti biasa, yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan thalabul ilmi urang ieu ngajadi sababiyah endahna ibadah sareng dihampura dosa. Salawat sering salam pamugia selalu dikocor belontorkeun kana pangjong colang nasala manca pada qutbul wujud mutiara alam dunya sinarna jagat raya paduka anu mulia yakni habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos reformasi urang selaku umatna di zaman jahiliyah menjadi zaman Islamiyah. Para jamaah sadayana seperti biasa urang mengkaji kitab tauhid anu mana yang merupakan dasar pondasi asas bagi urang sadayana. Karena lamun urang teu bisa tauhid ibadah ge reka saha tujuanan karena can kenal ka Allah Subhanahu wa taala. Maka urang kudu bisa tauhid ulah bakal maot lamun urang bisa tauhid. Karena maot anu salamet eta mawa iman seuneu Islam. Sedengkeun keimanan moal bisa tertanam dina dada urang lamun teu bisa tauhid. Jadi iman eta lain ukur ngomong. Akan tetapi kudu benar-benar meyakini, percaya terhadap Allah dan Rasulnya melalui aqid 50. Tak kuari orang keur mempelajari aqid anu 50 masih keneh bagian wajibna. Kuari bagian kalam. Kamari di awal tos tinggal dilanjutkeun urang luguh heula. Bismillahirrahmanirrahim. Wa
yusamma kullun minas sifatil qadimati wal alfati asy-syarifati Qur'anan wa kalamullah. Wa yusamma lan aranan kullun apa saban-saban sawiji minas sifatil qadimati saking sifat kang dingin wal alfadis syarifati lan pirang-pirang lafaz kang mulia Qur'anan dan aranan ing Qur'an wa kalamallahi lan kalamullah. Illa anna alfadus syarifata makhluqatun maktubatun fil lauhil mahfuz. Angin satuna pirang-pirang lafaz kang mulia iku kang den damel maktubatun tur kang den tulis fil lauhi dalam lauhil mahfuz. Fil lauhil mahfuz dalam lauhil mahfuz. Nazzala biha Jibril, nurunakan biha kalawan al-fadhus syarifah Jibril sapa malaikat Jibril alaihi salam ala nabi ing atas nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da an nuzilat ing dalam sausana yen tah den turunakan ya al-fadhus syarifah fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar fi baitul izzati ing dalam baitul izzah mahalun yaitu sawiji tempat Fistama dunya ing dalam langit dunia. Kutibat dan tulis ya al-fadhus syarifah fi suhufin dengan pirang-pirang lembaran. Wa wudi'at lan den dokon ya al-fadhus syarifah fihi ing dalam baitul izzah. Qila den ucapaken nuzilat fi baitul izzati daf'atan wahidatan. Den turunaken ya al-fadhus syarifah ing dalam baitul izzah kalawan sekaligus atau kalawan balenan kang sawiji. Tumma nuzilat kalian dan turunakan ya al-fadhus syarifah alaihi atas Nabi sallallahu alaihi wasallam fi 20 sanatan ing dalam 20 tahun. Waqil lan den ucapaken apalapan fi 23 ing dalam 3 lan 20 dibuang tamizna ay sanatan. Ing dalam 3 lan 20 tahun. Waktu lan ucapaken fi 25 ing dalam 5 lan 20 tahun. Waktu lan ucapaken apalapan kana yunzal fi baitul izzati fi lailatul qadri bi qadri ma yunzal kulla sanatin. Karena anaknya kelakuan yunzal iku den turunaken ya al-fadhus syarifah fi baitul izzati ing dalam baitul izzah fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar bi qadri ma yunzalu kalawan ukuran barang yunzalu kang diturunaken ya sima kula sanatin ing dalam saban-saban tahun walam yunzal lan diturunaken ya al-fadhus syarifah fi baitul izzati ing dalam baitul izzah daf'atan wahidatan kalawan baladan kang sawiji. Walladzi nuzila alaihi sallallahu alaihi wasallam al-lafzu wal makna. Walladzi lantaika nuzila dan turunakan alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam al-lafzu iku lafaz wal makna lan makna. Wa qila lan diucapaken apa lafaz nuzila alaihi al-makna faqat. Dan turunakan ing atas Nabi al-makna apa maknane faqat belaka. Wastalafal qailina bihadza lan ikhtilaf lan lima beda-beda atau lan bendeng cewek al qailina sapa wong kang ngucap kabeh bihadza kalau dikelekin dulu faqala ba'dhum man kana dika sapa sebagian ulama ngandika ing ambaron nabi ibaratan sapa nabi sallallahu alaihi wasallam anil makna saking makna bil alfadi kalawan pirang-pirang lafaz min indihi saking sandinge nabi wa qila lan diucapaken apa lafaz alladzi ambaru an Jibril utawi kang ambaru ngaibaratan atau ngabahasakeun ngaibaratan ya alladzi an saking alfadus syarifah Jibril iku malaikat Jibril alaihi salam wa tahqiqu annaha nuzilat lafdhan wa ma'nan lan utawi kaul kang hak anaha iku satune al-fadhus syarifah nuzilat iku den turunaken al-fadhus syarifah lafzan wa ma'nan
lafdhon ing dalam lafadze wa makna lan maknane wa bil jumlati lan kalawan sajumlah fasifatul qaimatu mangko sifat kang jumeneng bidzatihi ta'ala kalawan zat Allah taala qadimatun iku kang tinggi laisat biharfin oranana ya sifat qaimah fasifatul qaimatu mangko sifat kang jumeneng bidzatihi kalawan zat Allah taala qadimatun iku kang dingin laisat oranana ya sifatul qaimah biharfin iku kalawan huruf wala sautin lan orana suara wastaskala mu'tazilatu lan milang-milang sulit al mu'tazilatu sapa kaum mu'tazilah wujuda kalamin ing anane kalam min gori hurufin saking orana pirang-pirang huruf fa ajaba ahlus sunnati mangka ngajawaban sapa ahlus sunnah bi anna hadisan nafsi kalawan satuhune caritaan nafsi, caritaan hati. Kalamun iku kalam yatakallamu bihi kang larasan bihi kalawan kalam asyakhsu sapau sawiji fi nafsihi dalam hatine sisahas. Min gori harfin saking orna huruf wala sautin lan orana suara. Faqad wajada kalamun maka teman-teman faqad wujida kalamun min gori harfin maka teman-teman jadi temuni kalam apa larasa min gori harfin saking orana huruf wala sautin orana suara walaysa muradu ahli sunnati tasbihu kalamihi ta'ala bihadisin nafsi lan orana apa pakarepan ahli sunnah iku nyarupaaken larasane Allah taala bihadisin nafsi kalawan caritaan ati lianna kalamahu ta'ala karena satu larasane Allah taala qadimun iku kang dingin wa hadithun nafsi lan utawi caritaan ati hadithun iku kang anyar teka bal muraduhu balikan tah utawi pakarepane ahli sunnah arradu iku nolak alal mu'tazilati ing atase kaum mu'tazilah fi qaulihim ing ucapane mu'tazilah lapad yujadu kalamun min ghairi harfin layu jadu orang naden temuni kalamun apa larasan min ghairi harfin saking orang huruf wala sautin ana suara wa dalilu wujubil kalami lahu ta'ala qauluhu ta'ala wa kallamallahu Musa taklima lan utawi dalil wajibe kalam lahu kade Allah taala qauluhu ta'ala iku pangandikan Allah taala ayat wa kallamallahu Musa taklima wa kallama lan nulis larasan Allah sapa Allah wa kallama lan larasan Allah sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kalawan larasan kang sempurna faqad athbata li nafsihi maka teman-teman netepaken ya Allah li nafsi kedua zat Allah kalaman ing larasan wal kalamu lan utawi larasan ya ta'alaku iku cumantel ya kalam bima kalawan barang ya ta'alaku bil ilmu kang cumantel bihi kalawan ma al ilmu apa sifat ilmu minal wajibinya tanda saking kang wajib wal jaiz lan kang jaiz wal mustahil lan kang mustahil lakin ta'alluqul ilmi biha ta'alluqun kisafin tetapi nek utawi ta'alluq sifat ilmu biha kalawan kabeh kabehna wajib jaiz mustahil ta'alluqun kisafin iku ta'alluq dari maka buka bimakna annaha pun kasifatun lahu ta'ala bi ilmihi kalawan makna satu kabeh iku kang nerima jelas iku kang nerima kabuka lahu kode Allah taala bi ilmihi kawan ilmune Allah wa ta'alluqul kalami lan utawi ta'alluq sifat kalam biha kalawan kabeh ta'alluqul dalatin iku ta'alluq nuhakan bi makna kalawan makna anang satuhune kalakuan lau kusifa annal hijabu wasami'nal kalamal qadima la fahimnaha minhu lau kusifa lamun lau kus annahu satu kalakuan lau kusifa iku lamun den buka anna saking kita al hijabu apa hijab wasami'na lan ngaruku kita al kalamal qadima ing kalam kang qadim la fahimna mangka yakti paham kita mangka yakti ngarti kita ha iku mangka yakti paham kita ha kalam minhu saking kalam qadim
minhu saking kalam qadim. As-sifatur rabi'atu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari orang ngebahas tentang salah satu sifat wajib di Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat kalam. Jadi Allah eta nyarios henteu bisu, henteu pireuk. Akan tetapi nyariosana beda jeung cariosan makhluk. Ari cariosan makhluk mah pan aya suaraan, aya hurufan, aya panjang, aya pendek, aya makhraj. Ari kalam Allah mah tanpa suara, tanpa huruf, tanpa panjang, tanpa pendek, tanpa masjid. Kemarin kurang sampai ke dibahas perbedaan. Kamu coy. Beda betul. Kemarin orang ngebahas tentang perbedaan antara kalam Allah anu qadim jeung kalam Allah anu hadis. Kuari orang ngalajenkeun apakah eta kalamullah anu qadim jeung kalamullah anu hadis anu kurang sok dibulak-balik, anu kurang sok dibawa-bawa teh dina kertas. Eta namina sarua apa beda? Cek di dia wa yusamma kullun minas sifatil qadimati wal alfadhish syarifati qur'anan wa kalamullah. Dingaranan kullun satu persatu tina sifat anu qadim, yakni kalam Allah anu tanpa suara, tanpa huruf teh. Wa alfadhish syarifah jeung lafaz anu mulia, yakni Al-Qur'an anu kurang sok dibaca. Eta kabehnya dingaranan Qur'anan, disebut Qur'an. Dua kalam Allah kadang-kadang disebut kalam Allah. Jadi sami nama-nama. Dina sisi nama aya persamaan. Anu kalamullah anu aslina teh tanpa huruf, tanpa suara ngaranna Qur'an, ngaranna kalamullah. Eta ge tah anu kurang sok digendong-gendong teh. Anu sok dibaca anu ku Ramadan doang teh. Eta sami namina Qur'an jeung kalamullah. Maka wajar Imam Malik sampai ngelawan di penjara. Anu titah nyebutkan bahwa Quran itu makhluk kekeh kana bumi. Bahwa Quran itulah qadim bae. Bising pahili jeung kalam jeung Quran jeung kalamullah anu qadim teh disebut makhluk bahaya Bapak. Cuman ada perbedaan. Walaupun nama sarua, kabeh disebutna Quran, kabeh disebutna kalamullah, illa annal alfadz syarifata makhluqatun maktubatun fil lauhil mahfuz. Terkecuali perbedaan. Ari lafaz anu mulia mayani Al-Qur'an kurang sok dibulak-balik teh, anu sok dibaca teh, eta mah makhluqatun, eta mah diciptakeun. Ari kalamullah anu asli mah eta mah emang bawaan ti Allah. Allah kan can pernah teu aya, bari can pernah teu berkalam bae. Eta mah ciptaan Allah Subhanahu wa taala anu eta mah kurang sok dibulak-balik teh, makhluqatun eta mah ciptaan Allah. Maktubatun bari ditulisna teh fil lauhi dina lauhil mahfuz. Jadi Quran eta awalan ditulis di lauhil mahfuz. Lauhil mahfuz apa kita makhluknya. Karena Allah pertama kali nyiptakeun eta adalah nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina cahaya buatan teh ciptaan Allah. Allah nyiptakeun cahaya dijieun tihang dibagi opat. Anu sabagian dijieun lauhil mahfuz, anu sebagian dijieun kolam, anu bagian katilu dijieun aras. Anu kaopat dibagi opat deui. Eta mah dina bagian madajus suud.
Anu pertama kan dijieun Lauhul Mahfuz. Laju nu kadua dijieun kolam, eta kolam nulis Al-Qur'an di Lauhul Mahfuz. Bari eta setiap hurufna di Lauhul Mahfuz teh gedena teh sagede gunung Qaf. Segede kumaha gunung Qaf? Ayo apal gunung Qaf? Apalnya gunung Karang doang. Gunung Qaf lamun yang batu wali ya. Karena eta ku Allah digoibkeun. Jadi sebenarnya makhluk Allah anu digoibkeun ku Allah. Padahal di bumi anu kurang dipijak di planet bumi di sebelah sana. Tapi kalau digoibkeun di antarana Bukit Merah, di antarana tembok Ya'juj Ma'juj teh buatan Iskandar Zulkarnain. Laju deui anu ku Allah digoibkeun Telaga Hayat anu pernah ngeukeut kana eta cai teh Nabi Allah Khidir alaihi salam, sehingga Nabi Khidir sampai kori aya bae. Di dekat Gunung Qaf eta aya pulau cek hiji kieu mah. Aya pulau ngaranna Pulau Al-Khadr. Disitulah tempat diamnya Nabi Khidir alaihi salam sing pagi. Eta digoibkeun ku Allah. Termasuk Gunung Qaf di dalamnya. Mata ieu Al-Qur'an setiap huruf eta segede Gunung Qaf cenah. Sedengkeun urang teu apalnya. Ngan eta Gunung Qaf teh ternyata pang gede-gedena gunung di muka bumi. Anu orang teramah gunung terbesar di dunia itu naon cenah? Hah? Ya. Horeng mah Gunung Qaf. Lain teu tinggali bae meureun. Akhirna teu dilombakeun. Eta Gunung Qaf anu paling agung. Bahkan eta Gunung Qaf teh pusat sentral gempa. Jadi lamun peneliti gempa bahwa pusat gempa di anu padahal mah di Gunung Qaf sebenarnya. Karena gunung-gunung anu lain eta adalah pusat daripada Gunung Qaf. Ketika Allah rek menghendaki gempa di hiji daerah, pan di setiap daerah aya kita, eta pasti gunung anu digetarkeun heula supaya daerah eta bergetar. Ya, jadi bumi teu goyang, dipaskeun ku Allah dengan gunung-gunung. Anu paling gedena mengelilingi dunia eta adalah Gunung Qaf. Eta titah goyang sih, titah goyangkeun awak nasi Gunung Qaf teh digoyangkeun. Engke urat nu mana yang udah ditarik anu diperintah kalau kita gempa. Engke nu eta ditarik, gempa ke didinya. Ya, jadi urat seluruh gunung eta adalah Gunung Qaf. Aya didinya, ya, pegunungan. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW uih tina Mi'raj pas turun di Sidratul Muntaha ke langit ke-7 terus kagenep sampai ke langit dunia pas turun ke bumi eta sebelum turun ke bumi sebelum ka Mekah deui eta ningali aya hiji daerah aya hiji gunung anu bagus warnana biru lamun cek urang mah blue sapphire karena memang kena inten jamrud dibuat oleh Allah. Mesinnya batu tadinya. Kira-kira popot mah bae. Eta memancarkan cahaya biru sampai membelah angkasa. Mata cek ulama eta biruna langit sebenarnya pantulan tina Gunung Qaf. Mata lamun kurang diteliti kok langit bisa biru ya? Langit anu kurang ketempo teh eta mah hanya cahaya. Sebenarnya heran langit mah. Dua kaca. Tapi ternyata sok biru eta adalah pantulan tina Gunung Qaf yang bentuk nama Gunung Qaf kurang teka tempol antara masih dihijab digoibkeun Allah Subhanahu wa taala. Eta pas kalinya Kanjeng Rasul ngalewat. Jadi eta indah amat gunungnya. Urang kali tuyul mampir refreshing, capek orang jalan-jalan kan. Sok aya ayeuna pan aya bus-bus orang jarah-jarah kayaknya. Ujung-ujung ke pantai. Eta kadinya Kanjeng Nabi. Eta aya sekelompok aya ningali kampung Kanjeng Nabi di dinya. Doang imah mana mah doang imah di dunia. Doang imah di bumi biasa. Aya masyarakatan. Barang nempoeun eta tanahna putih, doang tina perak. Mengkilau doang kaca. Tanah-tanah eta bagus. Eta anu nyamperkeun kadinya. Langsung ngomong ke alhamdulillah cenah Allah abdi diberi kami diberi kesempatan ningali kana Kanjeng Nabi Muhammad. Terus wau bener horeng mah eta tadi ditanya ke Kanjeng Rasul,
kenalan aya obrolan saged-saged Rasul ari saha gitu. Kami ieu adalah Bani Israel ke waktu zaman Nabi Musa. Oh, cek Nabi. Jadi baheula kok cek Nabi kok aya di dieu kumaha tadina? Kok aya di gunung ieu? Kan zaman Nabi Musa tos lila. Sarua nya ge air maut terus aya keturunanna kehidupan di gunung Kop eta. Yang digoibkeun. Di antara orang Bani Israil eta ditanya ke Rasul, kok ada dia sih? Kok bisa? Cek eta orang Bani Israil, kami ke waktu iya maut Nabi Musa alaihissalam terjadi kekacauan, terjadi keributan anu sengit di kalangan Bani Israil, saling membunuh. Pokoknya seluruh pembuka agama eta kabeh dibunuh. Itu anu disesakeun ku orang-orang Bani Israil jahat. Nah, anu keukeuh ngabuka agama, justru karena perjuangan Taurat, eta dibunuh kabeh dibasmi. Tainu sekelompok eta kabur untuk menyelamatkan diri. Sampaikan akhirnya lupa budak-budak Bani Israil jahat. Eta sampai kita pantai. Datang ke pantai kan bingung. Udah ke hareup aya ieu laut. Udah kaburi Bani Israil jahat na bunuh mayana. Akhirnya bingung. Menjadi bingung itu ngadoa ka Allah, ya Allah, berikan kami pertolongan. Kunaon? Jadi ngegebros eta tanu, turusut ke handap. Barang ngegebros, eta cenah kami di alam bawah tanah, tungap didinya. Sakumaha kebelna teh sampai mencapai 1,5 setengah. Lumayan ya kebel. Tapi dinya kami manggih celah-celah kami keluar. Terus kami telusuri. Datang di dia cenah. Harema di Jabal Kof, di Gunung Kof. Dinya ingin kehidupan. Bahkan cek para ulama seluruh wali eta pasti ngalami kan ya lantaran itu tempat ieu tempat perkumpulan para waliullah di Jabal Kof. Jadi orang-orang anu geus teresep kana dunia, geus mikir ka dunia yang uzlah eta biasana sok kadinya ka Gunung Kof. Jadi jarang orang anu bisa melihat secara langsung dengan kasat mata ningali kana Jabal Kof. Hanya orang-orang terpilih. Ya tadi barang ningali suasana di dinya, Kanjeng Rasul tanya-tanya, seluruh pertanyaannya di antaranya nanya kieu. Kanjeng Rasul teh eta kunaon cenah imah kok teu dipantoan. Kabeh eta imah dan tinggian Rasul teh pantoan. Jadi kumaha meureun ya. Jadi imah eta tapi teu ngin panto, hanya masuk begitu, teu ditutupan panto gitu. Ditanya pan eta imah nu pantoan hiji ge. Cek eta Bani Israil kami mah cenah ngajar lain dulur ge jeung para tetangga. Entos teu asa dulur bae. Jadi geus teu saling curiga, geus saling jahat menjahati satu sama lain. Terus akur we pokona mah. Mata nek naon ditutupan cenah. Ngamahal-mahal ngeun panto. Geus bae kudu digeblok teh. Ari urang mah pan nya jeung tetangga geus digembok ya pan lawat tenteng. Maksa. Aya damai kelompokna misalkan selburna atau dulur kabeh. Loba kotok mereka. Ditutupan keneh bae. Eta mah tuh digeblokkeun bae mah. Dan ditanya ku Kanjeng Rasul kitu lah jawabanna. Laju ditanya deui ku Kanjeng Rasul, "Pan eta cenah lamun anu maot dikuburkeunna henteu jauh ti imah." Anu dipikirna kita anu dihareup imah bahkan. Oh, cek orang Bani Israil kami bang aja supaya kami ieu ulah terlena dengan kehidupan dunia. Bahwa kami suatu saat bakal maut, eta mah urang lewat ka hareup deuleu kuburan, ingat deui kana paeh, tekan colah deui. Jadi supaya ingat kana paeh terus. Ada ulama kadang-kadang imah deket makam dengan musik banyak. Pohon. Bahkan ke kuburkeun, ke madatan kuburan atuh bari lalagaan bae. Teu as hatena. Eta mah kitulah supaya cenah kami ieu ulah lebati pokokana akhirat. Ditanya deui ku Kanjeng Rasul. Laju sok anu geuling jadi dia perang samperin jauh ka dokter dia. Cak orang Bani Israil geuling eta sampeun nama nyiparatan dosa. Jadi setiap manusia melakukan dosa disayangi ku Allah di dunia kene dikurangan dengan cara diberi geuling. Tah kami mah cenah terok ngalakukeun dosa ieu. Jadi kami terok geuling sarehat bae. Cenah pernah geuling. Seueur eta pertanyaan-pertanyaan nu diajukeun ku Kanjeng Rasul penasaran dengan penduduk Jabal Kof eta. Nah, ieu nyaritakeun bahwa
huruf-huruf Al-Qur'an ditulis dalam mahfud eta setiap huruf eta segede gunung Qaf. Pan gedenya. Sakumaha lauhil mahfudna. Itulah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nazzala biha Jibril alaihi salam. Allah nurunkeun kana eta lafaz anu mulia yakni Al-Qur'an anu berupa bahasa Arab teh. Sanurunkeun Jibril malaikat Jibril alaihi salam kasaha ala nabi ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sejarahnya. Lamun orang memang cinta terhadap Al-Qur'an, orang tersep karena Al-Qur'an perlu apal kan sejarahnya. Iya maka kadang-kadang orang sejarah tak apal dibaca ge tilok, berarti eta cintanya cinta palsu. Lamun ngomong cinta Quran. Nah ini dia ceritakan sejarah Al-Qur'an turunna ieu kumaha. Eta diturunkeun ku Allah, lapan anu mulia teh aya Al-Qur'an anu kurang sok dibaca, malaikat Jibril ka kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ba'da an nazalat fi lailatul qadri fi baitil izzati. Setelah ku Allah diturunkan secara sekaligus dina waktu pentingan qadar, dina waktu malam qadar, dina waktu lailatul qadar teh. Kamana fi baitil izzati ka baitul izzah. Jadi pertamana eta Al-Qur'an ku Allah diturunkan sekaligus, lain berangsur-angsur. Tapi sekaligus anu jumlahna sabaraha teh 30 juz 114 surah genep 1660 genap ayat 77.450 kalimah 10 juta 25.000 huruf. Eta sekaligus ku Allah diturunkeun nya ti Lauhul Mahfuz eta ka Baitul Izzah. Ari Baitul Izzah eta naon sih? Mahalun fis sama'id dunya. Baitul Izzah eta adalah mahalun hiji tempat, hiji gudang. Fis sama'id dunya anu letakna teh di dalam langit dunia. Jadi langit mah 7 lapis. Lapis saben eta teh anu urang katingali, anu urang katempo. Tapi sabenerna mah urang mah nempo ge jauh kene moal katempo atau jarak jauh jasa eta mah tungtung pandangan urang sakitu. Sabenerna mah belah itu kene. Jadi pandangan urang moal bisa jauh jasa. Tah eta langit eta latah, eta ngaranna langit dunya, hartina anu nempel ka alam dunia. Eta lapisan pertama lamun ti urang mah. Eta di dinya aya gudang ngaranna Baitul Izzah. Etalah tempat penampungan Al-Qur'an secara sekaligus. Di stok di dinya heula kabeh. Kutibat fi suhufin. Eta Al-Qur'an anu Al-Fadhus Syarifah teh ditulis fi suhufin di dalam lembaran-lembaran. Wa wudi'at fihi laju eta Al-Qur'an teh disimpen fihi di jero Baitul Izzah. Kila cek hiji kil mah kieu nuzilat fi Baitul Izzati daf'atan midatan. Jadi diturunkeun eta ka Baitul Izzah mah sekaligus, teu lain berangsur-angsur. Eta cek hiji kil. Tapi kayak pendapat lain deui. Ada ngomongkeun berangsur-angsur, ada ngomongkeun sekaligus. Nah, anu ieu mah masyhur ti Lauhul Mahfuz diturunkeun ka Baitul Izzah eta ku malaikat Jibril atas perintah Allah secara sekaligus ditampung di Baitul Izzah. Atas ditampung mah di Baitul Izzah summa nuzilat alaihi sallallahu alaihi wasallam fi isrina sanatan wa qila fi salasin wa isrina. Kemudian eta Al-Qur'an anu urang tasok dibaca teh diturunkeun deui ka saha? Ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi isrina sanatan. Cek hiji pendapat mah fi isrina sanatan selama 2 dekade. Satu dekadenya seberapa tahun? 10 tahun. Satu abad 100 tahun kan. Satu dekade itu 10 tahun. Jadi cek hiji kieu mah 2 dekade. Berarti 20 tahun. Jadi ti Baitul Izzah mah sekaligus ti Lauhul Mahfuz. Tolak ka langit dunia. Di dinya aya Baitul Izzah sekaligus eta. Ti dinya mah diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad malaikat Jibril eta berangsur-angsur sampai ke makan waktu 2 dekade. Selama 2 tahun, ya selama 20 tahun.
Wa qila cek hiji kieu mah fi salasin wa isrina. Makan waktu teh eta nurunkeun Al-Qur'an ti betul izah ka Kanjeng Rasul selama 23 tahun. Ieu masyhur ya. 23 tahun. Nah, ayat terakhir anu diturunkeun ku Allah ka Kanjeng Rasul eta 3 jam deui menjelang kewafatan Kanjeng Rasul. Jadi turunkeun eta ayat. Turun. Eta menang 3 jam turun ayat eta maot Kanjeng Rasul. Letak para sahabat ketika turun ayat eta ceutik ngaguku. Apaleun dina istri kandung eta ayat tanda-tanda aya indikasi bahwa Kanjeng Rasul ieu dicanda ku Allah. Nah, ayat terakhir teh ya. Surah Al-Baqarah. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Eta ayat terakhir. Tidinya cerurik para sahabat, benar menang 3 jam kemudian Rasulullah wafat. Berarti kan usia Rasul mau diuji kurang. Ketika di SK jadi nabi ketika usia 40 tahun. Tidinya berarti dimulai 40 tahun turun wahyu. Masa kewahyuan berarti 23 tahun karena usia Kanjeng Rasul itu pas wafat usia 63 tahun itu 40 tahun tambah 23 tahun jadi 63 tahun. Maka anu paling masyhur bahwa turun Al-Qur'an ti betul izah ka Kanjeng Rasul eta sesuai jeung asbab nuzulna, sesuai jeung penyebab turunna eta selama 23 tahun. Ayat pertama anu diturunkeun ku malaikat Jibril surah naon? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram. Itulah ayat pertama anu diturunkeun ku Allah melalui malaikat Jibril ka Kanjeng Rasul di Gua Hira. Ayat terakhir wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Ngan sok salah nama eta hanya tina pembacaan ieu nya, tina cara menyurahkan kitabna. Kalau penyurah tina kitab-kitab nya sama bae. Cenah ayat terakhir anu turun teh ieu al yauma akmaltu teh nya. Bahwa anu terakhir turun ka Kanjeng Rasul Al-Qur'an eta adalah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Eta mah Al-Maidah. Eta was lain ayat terakhir anu diturunkeun ka Kanjeng Rasul akan tetapi hukum terakhir beda saeutik doang. Hukum terakhir anu diturunkeun ka Kanjeng Rasul eta lah ayat eta. Tidinya mah diturun ayat eta teh hukum deui aya ge hanya doa, tazkirah, tasbih segala macam. Hanya kitu doang, henteu aya hukum halal haram deui teh aya tos beres. Tak ditutup ku ayat eta. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Tidinya mah teh hukum deui diturun, henteu aya sunnah, henteu aya halal, henteu aya haram, henteu aya makruh segala macam. Ayat mah ayat turun terus ayat. Cuman tentang kitu beda, tentang tazkirah. Ayat terakhir mah eta wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Jadi turun eta selama 23 tahun. Oke, ayat sok disebut ayat Madaniyah, jangan urang sok perhatikan di surah-surah. Sok disebut di surah Makkiyah. Ya, lan sebabna lantaran Rasul eta ketika diturun ayat sebelum hijrah ke Madinah, ayat setelah hijrah ke Madinah. Maka ketika turun ayat Kanjeng Rasul can hijrah ke Madinah eta sebutna Makkiyah. Walaupun di mana turunan tetap bae Makkiyah. Lamun Kanjeng Nabi tos hijrah, berarti Mekah teh karena situasinya tidak menentu, tidak kondusif di Mekah, aya ancaman terhadap Kanjeng Rasul hijrah ke Madinah. Tapi dia turun ayat kan di Madinah setelah hijrah ge. Eta disebutna ke ayat surah atau ayat Madaniyah. Walaupun Kanjeng Rasul mau pindah di Mekah, terjadi peperangan dia kan nyerang di Mekah bikin mendapatkan futuh Mekah teh eta turunkeun ayat najan di Mekah ge turunan ke eta tetep bae Madaniyah
lamun turunna setelah hijrah. Jadi ada patokan yang anu jadi patokan eta masalah Makkiyah jeung Madaniyah adalah sebelum hijrah atau sesudah hijrah. Jadi lain hartena Makkiyah eta kudu di Mekah bae turunna. Atau Madaniyah kudu di Madinah bae teu sanajan di Mekah turunna. Lamun tos hijrah tetep bae Madaniyah. Eta cek anu paling utama di pendapat eta. Emang anu dhaif mah ieu cenah Makkiyah di Mekah turunna. Lamun Madaniyah nanti di Madinah eta mah dhaif. Anu utama eta kitu. Disebut Makkiyah karena Kanjeng Rasul belum hijrah, disebut Madaniyah karena ayat eta turunna setelah Kanjeng Rasul hijrah. Wakila cek hiji kilmah fi khamsin wa isrina ijna lain 23 tahun tapi 25 tahun. Dan kumahmeur katanya sampai 25 tahun kan inti nama Al-Qur'an eta turunna ti Baitul Izzah berangsur-angsur ka Kanjeng Rasul kumaha penyebabna. Ketika aya kejadian kieu turun kieu mata aya asbab nuzul nya. Penyebab turunnya itu naon? Wakila kana yunzalu fi Baitul Izzati fi Lailatul Qadri bi qadri ma yunzalu kulla sanatin wa lam yunzal fi Baitul Izzati daf'atan wahidatan. Malah cek hiji kilma aya pendapat deui bahwa eta Al-Qur'an anu ku urang sok dibaca teh ya diturunkeun teh ka Baitul Izzah dina waktu Lailatul Qadar. Dina Al-Qur'an teh pan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami turunkeun Al-Qur'an dina Lailatul Qadar. Jadi Allah nurunkeun Al-Qur'an ka Baitul Izzah dina Lailatul Qadar bi qadri ma yunzal kulla sanatin. Saukuran diturunkeun setiap tahun. Saukuran ayat anu diturunkeun teh satahun. Walam yunzal fi Baitul Izzah tidak atau hidatan. Jadi diturunkeun ka Baitul Izzah teh sekaligus. Jadi stoknya setahun. Nah, ya Al-Qur'an makin setahun dia. Blok ka Baitul Izzah. Jadi berangsur di Lauhul Mahfuz ge cenah cek hiji kilmah. Di Lauhul Mahfuz ka Baitul Izzah cek tadi mah geuna nu utama teh sekaligus pan. Anu 30 juz teh kabeh. Ieu mah teh cenah saukuran setahun setahun. Nah, ya pikeun setahunan tah dulu ka Baitul Izzah. Terus abis turun deui setahunan bertahap. Eta cek hiji kil. Walladzi nuzila alaihi sallallahu alaihi wasallam al-lafzu wal makna ari diturunkeun ka Kanjeng Rasul eta adalah lafaz jeung maknana. Lafazna ongkong gitu diturunkeun ku malaikat Jibril berupa bahasa Arab, Qur'anan Arabiyyah kana Al-Qur'an ge. Qur'an anu berbahasa Arab. Nya lafazna gitu. Wal makna sekaligus maknana. Makna nama eta teh anu tanpa suara, tanpa huruf. Karena Kanjeng Nabi dibukakeun hijab ku malaikat Jibril sehingga bisa ngadangu seperti ngadangunya Nabi Musa alaihi salam kana kalamullah anu aslina. Anu tanpa huruf tanpa suara teh. Wakila cek hiji kilmah nuzila alaihi makna faqat. Cek hiji pendapat mah ieu turunna ka Kanjeng Nabi eta kan ukur makna wungkul tanpa lafazna. Jadi hanya makna tanpa huruf tanpa suara sarua. Maka kaifiat turun ayat kaifiat turun wahyu ka Kanjeng Rasul eta macam-macam. Anu sok becenah sakana ieu kana dada sampai ke ieu Kanjeng Rasul bilang ieu dan pingsan. Aya nu surah lonceng bae. Aya nu ieu merupakeun dahiyatul kalabi malaikat Jibril. Nyampekeun wahyu. Jadi cek hiji pendapat mah turun Al-Qur'an eta ka Kanjeng Rasul tanpa lafaz, hanya makna, tanpa huruf, tanpa suara teh. Karena Kanjeng Rasul dibukakeun hijab. Wahtalafal qailuna bihadza. Tak terjadi perselisihan, terjadi silang pendapat, terjadi kontroversi di kalangan para ulama tentang pendapat-pendapat Nabi hadza kana turuna Al-Qur'an ti Baitul Izzah ka Kanjeng Rasul teh. Faqala ba'duhum cek sebagian ulama mah abbaron Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil makna bil alfazi min indihi. Eta pan dongkap nama wahyu ka Kanjeng Rasul tanpa huruf tanpa suara. Laju kumaha rek nyampekeun ka umat. Pan moal bisa beureun. Moal ngarti batur tanpa huruf tanpa suara.
Eta kumaha ngaekspresikeun Kanjeng Rasul supaya ka hati ku umat nyampaikan kana wahyu-wahyu Allah teh. Cek di dia cek sebagian ulama mah eta Kanjeng Nabi ngaibaratana ngabahasakeunna Kanjeng Nabi anu makna tina makna bil alfadhi make lafaz-lafaz eta ucapan-ucapan min indihim tina Kanjeng Rasul kan bahasa Arab. Nah diekspresikan eta makna Al-Quran anu asli teh anu tanpa huruf tanpa suara melalui lafaz-lafaz ti Kanjeng Rasul. Misalkan ikra cek Kanjeng Rasul ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nanti ku sahabat anu ditulis dina tulang-tulang dina palapah-palapah korma dina batu-batu sampai teka kuarimah dina zaman modern. Karena kertas bahkan kuari di zaman digital sampaikan karena LCD segala. Eta awalnya mah gitu kepada sahabat. Karena Kanjeng Rasul mah umi teu bisa nulis, teu bisa maca. Maka diekspresikeun eta Al-Qur'an anu asli tanpa huruf tanpa suara dengan lafaz-lafaz ti Kanjeng Rasul. Wakila cek hiji kildi mah alladzi abar an Jibril alaihi salam. Ari anu ngaibaratana kana eta lafaz anu mulia teh yang Al-Qur'an. Eta ku malaikat Jibril ku Kanjeng Rasul. Diibaratkan ke malaikat Jibril. Jadi Kanjeng Rasul nanti terima beres bae nyampaikan mereka umat. Lafatan tos ayat Jibril. Wa tahqiqu annaha nuzilat lafdhan wa maknan. Ngan dari sekian banyak pendapat ya, wa tahqiqu anu tahqiq nama ya, kalau benerna annaha bahwa eta Al-Qur'an teh nuzilat diturunkeun lafdhan wa maknan, berarti nyalafatna nya makna. Lafadna turun makna nage dengan Kanjeng Rasul model jumlati fasifatu qa'imatu bidzatihi ta'ala qadimatun laisat biharfin wala sautin wa bil jumlati jeung ku keseluruhan mah sepakatnya aya persamaan dengan sekian banyak pendapat eta lam disimpulkeun maka kabeh kieu inti nama fasifatu qa'imatu bidzatihi ta'ala maka ari sifat anu jumeneng anu tentep dina zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalam Allah taala teh anu bila hati bila satunda. Eta qadimatun. Kabeh sepakat bahwa qadim. Sifat kalam anu nempel di Allah nama. Kalamullah anu asli nama eta kabeh sepakat bahwa eta teh qadimatun. Itu aya permulaan. Allah kan pernah teu aya saeutik ge. Eta Allah ge sabab lam yazal mutakalimat. Teu henti-hentina berkalam. Qadim eta. Dari permulaan laisat biharfin wala sautin bari tanpa huruf tanpa suara. Kabeh sepakat tentang kalamullah anu asli nama itu tanpa huruf tanpa suara. Jadi ulah lieur ku loba pendapat teh kabeh ge pendapat-pendapat tadi teh inti nama kitu sarua bahwa kalamullah anu asli mah eta qadim teh permulaan bari tanpa huruf tanpa suara beda jeung makhluk. Wastas kalau mutazilatu wujuda kalamin min ghairi hurufin. Ngan orang mutazilah mah nyekelantaran ketika ngadenge bahwa kalam Allah eta tanpa huruf tanpa suara. Waduh wae mendak teu ngarti cenah ngabeltrang kana tarang ge. Piraku aya omongan tanpa huruf tanpa suara. Cek mutazilah. Panggil disebut mutazilah eta. Aya sejarahna. Padahal namanya ngaranan dirina eta adalah Ahlul Adli wa Tauhid. Hebat kan ngaranna mah. Ahlul Adli wa Tauhid. Tapi kabeh disebutna adalah Mu'tazilah. Doang di urang aya kelompok ieu oknum-oknum torekat. Tanpa ilmu mainan bertorekat. Can ge boga ilmu tauhid, fikih, tasawuf bertorekoh manehna. Akhirna heubeul-heubeul digoda ku setan. Akhirna sesat. Sampaikeun ojo pamajikan segala macam. Ya, mana mah nyebutna kami mah ahli hakikat, lain ahli zahir deui eta mah hak zahir kan awam keneh eta mah cenah hakikat. Mana mah nyebutna ahli hakikat tapi kurang sebut hakikok. Ngahajar. Ya ge ngaranna mah mana ahli adli wa tauhid, tapi ternyata para ulama disebutna ahli disebutna kaum Mu'tazilah. Nah sebabna karena baheula ayat itu gedugna ayat dan kotna sadar kotna Wasil bin Ato
Eta mehna ngajrot nyingkir tina majlis Hasan Al-Bisri rahimahullah. Lanjut ieu maca kieu ana murtakibal kabirati laisa bi mukminin wala kafirin. Cek belut Mu'tazilah mah jelema anu nglakon dosa gede. No dosa gede loba bunuh diri eta dosa gede. Ngabunuh dosa gede. Zina dosa gede. Tah eta cenah orang-orang anu ngalakukeun dosa gede, pelaku-pelaku dosa besar eta lain mukmin, lain kafir. Tanpa status mukmin lain cenah kafir lain. Jadi main apa gitu, nganggapna jelema anu ngalakukeun dosa gede eta lain kafir, lain mukmin. Pan bingung kumaha hukumna batur. Mukmin lain, kafir lain. Lanjut ngadenge pendapat Mu'tazilah model kitu nya ahlu aqdi wa tauhid ngaku nama. Pendapatna model kitu lah. Cek Hasan Al-Basri qadi tazala anna eta jelema cenah Wasim bin Atha teh geus maenceng ti urang. Akhirnya kesebutlah kaum Mu'tazilah, kaum anu melenceng, anu ngajlot tina majlisna Hasan Al-Bisri. Disebut sampai ka kuari kaum Mu'tazilah. Eta cenah kitu kami mah bingung pusing teka hati ku pikir teka kontal ku akal. Lamun aya omongan tanpa huruf, tanpa suara. Sampai di testimoni segala kemana ngomong mana? Hei, tuh kan aya heuh aya suara, aya huruf ha iya segala heuh. Aya mah teka hati pokona mah cenah lamun aya kalam, aya omongan tanpa huruf, tanpa suara. Tak kumaha Ahlussunnah wal Jamaah ngajawaban kaum Mu'tazilah anu model kitu. Fa ajaba Ahlussunnah, mangka ngajawabanlah Ahlussunnah wal Jamaah. Sa Ahlussunnah wal Jamaah nyata anu tauhidna teh akur jeung anu dianut ku Abi Hasan Al-Asy'ari jeung Abi Mansur Al-Maturidi. Eta nu diakui ketauhidana, bahkan jauh-jauh ka Rasul pos prediksi. Lamun melenceng tina Abu Hasan Al-Asy'ari jeung Abu Mansur Al-Maturidi, berarti eta adalah kaum dolalah dan Ahlussunnah wal Jamaah. Disebut bid'ah. Karena bid'ah ada dua pan, aya bid'ah lugawi, aya bid'ah syar'i. Lamun bid'ah lugawi mah kullu malam yujad fi zamanin Rasul fahiya bid'atun lugawiyatun. Setiap nama anu teu aya di zaman Rasulna eta adalah bid'ah lugawi. Model mana? Model besek. Teu kaliwatkeun nya Kanjeng Rasul menang besek tina riungan. Berarti kan ieu besek bid'ah. Laju keramik kadenge di zaman Rasul aya keramik, aya ge marmer kitu batu alami bae. Berarti eta keramik bid'ah, termos bid'ah. Pokoknya mah kullu malam yuzad fi zaman Rasul bahwa ya fahiya bid'atun lugawiyatun. Setiap naon bae aya di zaman Rasul eta bid'ah lugawi. Oke, bid'ah lugawi mah kabagi-bagi hukumna. Aya nu bid'ah hasanah, kana anu bid'ah ieu anu bid'ah sayyi'ah. Eta mah kumaha fungsi kena. Kumaha fungsi bagus ya bagus deui, goreng ya goreng deui. Aya ke bid'ahna bid'ah syar'i. Anu mana bid'ah syar'i? Aqidatun takhalafat aqidata Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Hasan Al-Asy'ari fa hiya bid'atun syar'iyyatun. Akidah anu melenceng, anu teu akur, anu teu sarua jeung akidah anu dianut ku Abi Hasan Al-Asy'ari jeung Abi Mansur Al-Maturidi berarti eta adalah bid'ah syar'i. Eta anu sok urang ieu teh anu dilarang ya. Urang misalkan makruh ngabung kana jelema anu ahli bid'ah. Seperti mana kaum Rafidah, Syiah Rafidah, Syiah Sayyidi atau ya Mu'tazilah. Eta mah bid'ah syar'i. Ada tamah bid'ah lugawi atuh nya kita mah kumaha fungsi. Jawaban Ahlussunnah wal Jamaah yakni ulama-ulama anu akidahna akur jeung sakumaha akidah anu dianut ku Abi Hasan Al-Asy'ari jeung Abi Mansur Al-Maturidi. Bi anna hadisan nafsi bahwasana omongan hate
eta kalamun. Disebut kalam kan, omongan hati ge kalam kene. Ya tak kalamun bihi sahsu. Anu sok ngomong apa? Seseorang teh ku hatena. Ku eta ka aku omongan hati teh sok mereteng kurang ngomong. Bedak ieu besek cenah warna kalah hideung. Coba lamun beureum. Ya, misalkan ngotak na hate. Sok ngomong naon bae omongan urang na hate. Fi nafsihi dina hatena sok ngomong sok ngerteng. Min guli harfin wala sautin. Pan eta ge kurang diteliti tanpa huruf tanpa suara. Ngomong bae teh hate urang, tapi hurufan, eueuh suaraan. Eueuh suarana mah pan urang ge digigireun ku teh kadenge. Padahal hate kegorowokan. Tapi teu kadenge. Barang datang ke batur. Dari yang melenjrokeun aing geus beak aya ka dieu. Pan mah digero-gero tadi. Mah teu kadenge na hate. Berarti kan eueuh suaraan ieu. Ulah kadenge. Eueuh hurufan deh. Faqad wujida kalamun min ghairi harfin. Berarti kan terbukti bahwa aya omongan tanpa huruf wala sautin tanpa suara. Walaisa muradu ahli sunnati tasbihu kalamihi ta'ala bihadisin nafsi. Ngan awas. Ya, cek ahli sunnah wal jamaah. Punten, mohon maaf. Lain ya, anu dimaksud ku ahli sunnah wal jamaah lain rek nyerupakeun kalamullah kana omongan hate. Atuh teu meunang Allah laisa kamitslihi syai'un. Moal aya seseorang pun laisa kamitslihi syai'un. Sesuatu apapun moal kudu anu menyerupai ka Allah, termasuk hate. Allah mah beda. Omongan Allah jeung omongan hate beda. Cuman ieu mah eta doang tujuanna. Mana tadi li anna kalamahu ta'ala qadimun, karena kalam Allah kan qadim teh mimitina. Ari kalam hate mah wa hadisun nafsi mah hadisun, ada omongan hate mah pan anyar-anyaran. Lanjut tujuanna kumaha teh eta sunnah. Kok nyontokeunna kana omongan hate. Ari lain nyaruakeun kana kalamullah kana omongan hate mah. Nanti maksudna bal muraduhum ar-radu 'alal mu'tazilati fi qaulihim la yujadu kalamun min ghairi harfin wala sautin. Bal muraduhu akan tetapi tujuan orang-orang ahli sunnah wal jamaah mah lain nyerupakeun kana omongan Allah jeung omongan hate, akan tetapi hanya radu, menolak, menepis alal mu'tazilati kana kelompok kaum mu'tazilah fi qaulihim dina pendapat teh bahwa la yujadu kalamun min ghairi harfin wala sautin. Moal aya cenah di mana ge omongan tanpa huruf tanpa suara. Maka ahli sunnah wal jamaah nyontokeunna kana omongan hate. Eta lain tujuan nyerupakeun omongan Allah jeung omongan hate, akan tetapi hanya menolak karena omongan karena pendapat Mu'tazilah bahwa moal aya cenah omongan mah tanpa huruf tanpa suara. Kudu ngaran ngomong mah aya huruf suara. Hatina make cek urang Mu'tazilah coba pikiran meta omongan hate. Eta hate sia geus ngomong we. Eta coba teliti aya hurufan teu, aya suara teu. Sakitu makhluk Allah keneh aya kan. Mata pikiran eta eta Mu'tazilah. Cek anjeun Rasul ge pan, tafakkaru fi kulli shay'in wala tafakkaru fi dzatillah. Aya pikiran segala sesuatu apapun, pikiran kumaneh tafakur. Tapi awas ulah mikir zat Allah mau kapikir, karena otak orang terlalu kecil memikirkan yang besar. Gunung Qaf bewe kurang teka ungkap. Komoting zat Allah an nyiptakeunana. Betak lain nyerupakeun Allah, lain nyerupakeun kalamullah kana kalam nafsi, akan tetapi rek menepis karena orang-orang Mu'tazilah anu berpendapat bahwa moal kudu aya omongan tanpa huruf tanpa suara. Bukan berarti aya cek urang. Sakitu makhluk keneh komoting zat Allah Subhanahu wa taala. Laju naon data buktina anu menunjukkan bahwa Allah eta berkalam, Allah eta henteu pireu, Allah eta henteu gagu, Allah eta berkalam. Wa dalilu wujubil kalami lahu ta'ala, ada data bukti anu menunjukkan karena wajibna Allah berkalam adalah qaulu ta'ala, firman Allah Subhanahu wa taala. Mana? Wa kallamallahu Musa taklima. Allah berkalam kana Nabi Musa dengan kalam anu sempurna. Nah, ieu dalil nakli deui. Biasanya dalil akli kan anu diprioritaskan, anu diutamakan itu dalil akli. Iya mah maka dalil nakli. Nah sebabna karena otak orang terbatas, lebah kalam Allah teka pikir. Jak kalam Allah apa tanpa huruf tanpa suara, rek kumaha orang mikiranana. Jak omongan hate kita diteka ungkap, komoting cariosan Allah Subhanahu wa taala anu maha dahsyat.
Mata geus eta orang kana Al-Qur'an bae, ja Allah sendiri menetapkan faqad asbata li nafsihi. Maka Allah sungguh telah menetapkan li nafsihi kana dirina kalaman kana kalam. Ya, maka li nafsihi segala eta tentang karena pendapat bahwa kalam eta cenah lain dina zat Allah. Jadi Allah nyieun kalam karena jiri saja. Akhirnya apa kata Rasul? Henteu lain kitu tapi li nafsihi. Allah tetapkan kalam teh li nafsi karena zatna Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya orang percaya karena Al-Qur'an, karena Al-Qur'an eta diturunkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. Anu Nabi Muhammad eta geus terbukti kasifatan ku sifat sidik, benar. Kok bisa benar? Karena memang ku Allah terus dibenarkan melalui dibekali mukjizat. Lamun Nabi Muhammad bohong mah eta pendusta atau mau didukung ku Allah. Ieu ketika umat terpercaya, wahai Muhammad, kami mah terpercaya mana eta adalah nabi, maneh mah adalah nabi palsu utusan bohong. Lamun memang bener, coba eta bulan tewak lagi bulan 2. Coba lamun palsu mah atuh Allah mau diturunkeun. Doang itu teh ngaku pangeran. Anu meuleum Nabi Ibrahim ieu teh saha? Anu meuleuh Nabi Ibrahim ya. Atau Fir'aun segala loba nu ngaku Tuhan, tapi ketika dipenta supaya ieu kita ngabalikeun eta bae matahari. Coba Allah tah kuari cenah ngedarkeun matahari eta ti timur itu mana? Ti timur ka barat. Coba kuari Tuhan mah tibal ke timurkeun. Ngabetem bae. Teu bisa naon. Tapi Kanjeng Nabi sakitu Nabi ketika ditantang ku umat sakumaha kahayang aya aneh-aneh tetap baik Allah turutkeun. Ja eta nurutkeun Allah eta sabenerna selalu ngomong kieu. Da eta Muhammad bener utusan kula eta buktina kula diturutkeun atuh kahayang. Hayang kieu umat diturutkeun. Eta bukti ti Allah anu nyata bahwa Kanjeng Nabi eta bener-bener utusanana. Ya, bari Nabi eta kasifatan ku sifat sidik, mustahil kidzib. Mata Al-Qur'an eta benar. Maka orang ketika beres baca Al-Quran, Shadaqallahul Adzim, maha benar, Shadaqah, maha benar Allah dengan segala firman yang diturunkan ke Kanjeng Nabi. Berarti pernyataan Allah di Al-Quran, wa kalamu Musa taklima, benar-benar yakin orang bahwa Allah itu berkalam. Wal kalamu yata'alaku bima yata'alaku bil ilmu minal wajibi wal jaizi wal mustahili. Mungkin orang bertanya, ari eta ta'alukna sasaran tembakna kalam Allah kana naon bae. Cek di dieu wal kalamu ari sifat kalamna Allah ya ta'alaku eta hubunganna teh ta'alukna sasarana eta bima yata'alaku bil ilmu. Kana naon bae anu kata'aluk sifat ilmu. Naon bae sasaran sifat ilmu eta kasasar ku sifat kalam sami. Nah itu sifat ilmu sasarana minal wajibi perkara wajib eta kasasar ku sifat ilmuna Allah. Jadi Allah eta terang bahwa Allah kasifatan ku wujud, qidam, baqo. Wal jaizi jeung anu jaiz. Terangan Allah mah kana perkara anu jaiz ge. Ku sifat ilmuna wal mustahil jeung kana perkara mustahil terangan Allah eta teu ngabogaan sari. Bahkan Allah terangan lamun Allah boga sari akibatna bakal kieu. Eta kasasar ku sifat ilmu tilu perkara wajib, jaiz, mustahil. Nah sifat kalam ge sami. Sasaran tembakna eta adalah perkara wajib, perkara jaiz, jeung perkara mustahil. Ta'alluqna kadinya. Ngan aya perbedaan. Lakin ta'alluqul ilmi biha ta'alluqul inkisabi. Akan tetapi ta'alluq sifat ilmu, hubungan sifat ilmu biha kana wajib, jaiz, mustahil teh eta mah ta'alluq inkisab, hubungan teh hubungan kabuka. Jadi jelas. Artinya kumaha? Ya. Hubungan ilmu kana wajib, kana jaiz, kana mustahil, artinya hubungan kabuka, hubungan jelas eta hubungan jadi jelas. Artinya kieu annaha munkasifatun lahu ta'ala bi ilmihi. Bahwa eta perkara wajib, perkara mustahil, perkara jaiz bisa terbuka, bisa jelas, bisa kaungkap lahu Allah Subhanahu wa taala bi ilmihi kusababiyah sifat ilmuna. Bisa kanyahuan ku sifat ilmuna.
Wa ta'alluqul kalami ari ta'alluqna kalama biha kana wajib mustahil jeung jaiz teh eta mah ta'alluqun dilalah, hanya ta'alluq dia ta'alluqun dilalah eta mah ta'alluq dilalah. Jadi hubungan nuduhkeun. Hartina kumaha? Annahu law usifa annal hijabu wastabi'nal kalamal qadima la fahimnaha minhu. Hartina kieu. Ya. Andai kata dibukakeun ti urang al hijabu hijab. Jadi urangnya mesti kena hijab itu tutup. Andai kata dibuka be eta hijabna brai dibuka wasabina kalamal qadim laju urang dibere ngadangu kana kalam Allah qadim anu tanpa suara teh la fahimna minhu maka pasti urang bakal paham kana eta kalam qadim teh minhu ya. Minhu teh dina eta dina kalam itu teh jadi apa dia pan Quran anu turun ke orang eta berupa lafaz anu disampaikan ku Rasul eta pan makna nama akur jeung sakumaha makna anu aya dina kalam Allah tanpa suara teh. Nah, dengan aya turun Al-Qur'an eta ta'alluqna kalam Allah eta ta'alluqna eta ta'alluq dilalah. Artina eta silapat desakeun la taqrabu zina teh. Janganlah kamu mendekati zina. Maknana lapadan la taqrabu zina. Dengan latak kebu zina eta menunjukkan ke orang karena kata makna bahwa orang teh ulah ngadeukeutan zina eta makna teh akur pada jeung makna anu aya di itu teh anu aya di kalamun anu aslina anu tanpa huruf tanpa suara. Jadi eta mah kalama nunjukkeun kana wajib kana mustahil kana jaiz eta ngaranna ta'alluq dilalah hanya menunjukkan doang ya menunjukkan artinya gitu ulah dibuka hijab mah urang bisa ngadenge kalamun anu aslina eta aku paham bahwa eta teh bener-bener gitu artinya. Lamun ilmu teh mah eta mah terbuka gitu. Allah terangkeun. Kabuka eta perkara anu wajib mustahil jaiz dengan sababiah sifat ilmu. Nah. As-sifatur rabi'ata asyarata wallahu a'lam bissawab. Wal habibul ladzi turja syafa'at kulli hawlin minal hawalin multarimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami maulaya wasallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.